menicuk-cuk ari tiga lorana dibukakeun riwayatna ada riwayatna Bapak tep lajang ni malaika yang gagah perkosaan Allah nu kawasan ngatur bumi jeung langit nu mawi geuning ayeuna urang singku mati ibadah ka maha suci sagala nu parentahna nya kitu laranganna sing taat lakonana nahan teh urang sama mana wah monggo urang di dunia laris menurutkeun sagarap dinya da hirup aya nu ngaturingan di batasanan deui salat panalingan geuningan mah wah sepanjang orang kumalah kena tiara mati titunya sia lawan pasas sale geuning abdi teh darina balanyaran deui mepene hate patatang ngabamrakeun pikir bimbang riwuyung liwang hoyong abet tidak ku kabing haribang bakal melangsok sian abet geuning bekas jalahan deui ka hanteu le abdina hate inggis batan naon cilik mun janji hanteu ngajadinya lah abet teh kaceun kasabang bakal teu ngarocok inggis abdi menak palai deui jang bungsu pamugi ka masuci pamuga kanu kawasa ngajalankeun perjuangan kadaleh ku kapoe ulah luntur ku kayu nu laga dagangin nggoda nu panasa teh kagoda kuarta banah teu bisa tahan uji cece wah wajah bayang lingo samia meser sasapun mun jalma songong balangol walaya nu rasakeun bungsu mangsing punya tujuan ulah gedagangin osok aja peribasa bong panglak menjadi kagoda kuarta manah teu bisa tahan uji cece kitu gede ukur lamunan ngan sakarar kusawan nya tamah lain eta geus percaya kawan geus yakin kana diri moal bade abdi mah jalin janji geuningan sameme cunu kawatu sacana tangka mangsa urang pada boji kapan kon anu kawasa sangkan tujuan laksana tina kana urang sapanegara tu ayeuna geuning urang panggang ulah rek loba ka melangur hate masing jongjon najan lahir apa aja udah batin mah kekeup geus sumpah kapan abdi mah apa pisah deui wah sok tadating suka namun karar bisa laksana bisa tepung ririwan satara zaman bageula hirup rokok rokok rawat tanggang kena pancabakya geuningan mah lah de pancabakya jang bungsu hibar deui kukupu hibar tenang ayah beda hibar deui ari kukupu hibar tenang ayah beda harius beda tenang baladaku balias lain wijitan sabat deui sembageun di pawenangan lain eta kuku putih kahyangan boga rupa puja